Warhamna ya Allah, warhamna ya Allah, rahmat dan dugnina biha rahmati man siwak, wagnina bihalalika an haram. Urang kuari masih keneh nyaritakeun tentang tatu, pelebah di nyaritakeun tentang diat, bales pati, bales tentang tatu. Wajib urang ngajaga awak, baik ka diri urang maupun ka diri batur. Ketika urang rusak karena diri urang bakal kena sanksi jaga di akhirat. Urang teu meunang ngarusak ka diri urang, kena sanksi ke di akhirat. Komo ngarusak batur, mantak aya hukumanana diat ngaranna. Urang ngarusak diri urang we ngarusak diri urang pamer ti Gusti Allah, dirusak urang. Urang boga irung sagede kutil, letik, asana aing bergaul rada teu da ieu duit aya, fasilitas aya lah, aing operasi bae ka Jepang dimancungkeun. Ieu doraka meleg-meleg. Awas engke di akhirat. Cek Allah, sia teh jaho aing mere teh ka sia sakitu. Sia kunaon haju ngarobah nang aing. Ja teu ngaganggu teu naon sapira irung. Kecuali swing di dieu na. Swingna rada gede. Coba sia maca Fatihah. Alanolin. Walanolin, waladolin. Ayo coba. Alanolin. Sia kunaon walanolin. Alif. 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 Wah, iya bener beres ya bener ya. Tah, eta mah kudu dioperasi bener. Supaya alif. Pan ke lamun magahan ngajina ka batur kumaha? Alif. Cak itu teh. Alif. Alif. Cak murid. Alif. Alif sia, paling alif aing. Maksudna manusia bae ulah nurutan aing. Tapi pan tetep bae rasalan murid banuturkeun guru atuh alif mah alif. Wadah, panjana geus puyangeun. Ya Allah, bisa alif. Panjana ge kitu deui bae. Tah, kalau bahwa lodolin nah operasi. Lepegan ka dia. Operasi. Beres. Coba kuari alif, bagus. Ba. Nah, walau bol bagus. Atawa aya huntu nolol sajeungkal. Atuh geus kitu bae teh mah kira-kira teu ngaganggu mah walau bolit ulah dioperasi. Malah mun awewe teh mun awewe bebeja ka salakina. Kak, ieu huntu nolol sajeungkal. Kajeun aing ku resep ngemotan eta. Sia salakina blon biasa deh. Teu ngaganggu ka Fatihah teh kudu. Mun ngaganggu ka Fatihah kakarak ragaji. Cak salah kira teh kudu ka dokter gigi aing bisa ngaragaji kos kitu ieu. Tuh di masjid loba ragaji tukang bas. Ambo. Nah ieu urusan. Ngarusak diri bae teu meunang. Teu meunang aya senggeh di dieu. Urang boga ramo normal 5, aya senggeh disebutna ka dieu. Ngaganggu teu? Teu ngaganggu ieu mah jadi dieu. Kumaha urang lamun dipicen doraka. Doraka teu ngaganggu teu naon. Kecuali lamun ngaganggu. Ah piceun. Sebabnya na boga pagawean, nu pagawean eta teh lamun teu dipicen ieu bakal ngarusak, sedangkeun pagawean eta patalina jeung sara karak piceun. Lamun teu ngaganggu antepkeun bae geus. Di dieu teh aya genep misalna ka dieu. Antep. Lah cenah ieu mah besi teu laku, moal aya nu teu laku. Moal aya kulu sakitoh lakitoh. Tiap anu ragag aya nu mulung. Engke ge pasti aya mun urang aya awewe bebeja. Resep ka kakak teu naon daek dikawin daek. Kakak ramona genep. Siap henteu? Teu naon. Bener. Kok cenah ieu hate leuleus amat. Atuh kula mah aya 7 malah masakeun. Sial horeg akur.
Satu cek jana teh orang kekembaran lah tuh mas. Dirusak orang doraka, ngarusak diri teu beunang doraka, komo ngarusak batur. Wow, kena sanksi jasa. Aya dokter kandungan, kemudian aya nu hamil datang kadinya, hamil normal cuma 1 juta 2 juta, tapi lamun disesat 8 9 sampai 12 juta. Nah kuari kumanehanana dioper-oper tali ari-arinya ini ngabelit ceknya nanti. Apa itu ngabelit? Wah itu bahasa Indonesia tinggi, itu ngebelit namanya. Ini kalau nggak disesal nggak bisa. Mun bener masalah. Tapi lamun kunyana komputer na dimainkan tinggal tunggu. Nah kejadian jasieun panawe mas sesar baik. Menang duit 12 juta tunggu ke di akhirat. Naon hartina duit 12 juta dibandingkan jeung dikelemkeun di neraka jahanam. Mun inget kadinya normal di Indonesia. Normal di Indonesia. Eta keur carita salamet da, keur carita paehna. Naudzubillah min zalik. Sesar. Walah datang ka mautna misalna panteunya umur mah tanggung jawab di akhirat. Ieu gak rusak batur nu kudu normal bae. Eta mah alternatif ketika deuk nyalametkeun bagi jelema nu geus teu normal. Menurut komputer aslina, wah, ieu bener nyungsang, asli mah nyungsang mah. Atuh komputer buatan manusia bisa diulin-ulinkeun. Anu huluna dihandap jadi dikaluhurkeun atuh. Je, atuh kumaha. Nah, iyalah lamun make permainan seperti kos kitu hanya untuk meraih dunia 8, 9, 10, 11, 12 menang di dunia mah hiji mun aya 10 sekian, mun aya 20 sekian dalam jangka 1 tahun bisa sekian M-nya na bisa ngabangun imah, mobil mewah dan lain sebagainya. Deleukeun ke di akhirat. Nyana ngojai di neraka jahanam. Ya Allah ya Rabbi, di dunia sakedeung 40 50 tahun nyana boga kakayaan hasil tidinya. Tapi di akhirat wallahu alam sabaraha ratus tahun kayaknya ngerebek. Ingat kadinya lempengkeun coba ge. Nah, komo kuari malamun urang nyaritakeun tentang pembunuhan. Eueuh nilai kuari mah. Cuman 1000 2000 tusuk. Kejadian komo perkelahian mah tusuk, tembak. Di Lampung sakumaha lain mah nusapan kamari ieu. Ces tembak teh sakumaha. Orai. Malah masa geus tadi tusuk, cakal, sisit, sak jelema geus paeh kuat ka disit. Ya Allah ya Rabbi. Eta keur carita di urang. Kuari keur carita kamari kejadian di Irak. Eta onam jeung kafir. Syria, eta mah muslim jeung muslim. Kuari di Mesir, Misra. Kapan eta mah Islam? Dari orang teu nyaho eta teh latar belakangna naon jeung kumaha kok terjadilah pemberondongan parae. Nu nembakna militer Islam, nu ditembakna muslim. Nda kumaha sakali nembak dret 500, tembakan kedua kali dret 300. Masih kene encan kene tembak deh 500. Geus sabaraha 1300 saketika. Hanya 1 minggu. Encan nu kamarina, encan nu kaharepna. Muslim jeung muslim. Apakah engke di akhirat nanti minta pertanggungjawaban? Ditanggung jawab. Eta keur carita di luar. Urang mah teu nyaho motif-motifna. Kunaon kos jadi kos kitu? Teu nyaho urang mah. Sebab nyahona di TV bae urang. Puyang-puyang pindahkeun. Puyang aing dangdut. Dangdut batu puyang gairah. Dangdut. Kurang kenceng teh mah. Goyangna. Coba CD dangdut mana tuh? Nu susuna keluar. Sial tak Ki Haji, goblok. Nya bulan puasa. Barang ditanya ku incuna, "Pah, pan nyetel kos kitu ngabuburit nyaho sia." Ya Haji tolol. Ngabuburit dan maca Quran, neulekeun susu njot-njotan. Allah karim.
Presiden Mursi, presiden terpilih dumilih na rakyat, bisa berhubungan ke saantero negara. Takluk Israel ge ku Mursi mah. Sebabnya na boga harisma jeung boga wawasan anu luas. Amerika ge kumanehana teh hampir bisa ditaklukeun. Diperkirakan bahaya ye Mursi teh. Emang Mursi kiai urang mana? Cikupa. Nyaho ka Mursi acan siapa. Nah, iya icilakaeun sebabnya nama tergolong moderat. Artina moderat teh bakal kaditu ngaleungitkeun kerajaan di Saudi Arabia, Qatar, Yordan, Saudi Arabia dan sekitarna nyanyiin komplotan hancurkan Mursi cilaka engke bakal mual aya kerajaan sedengkeun urang jadi raja teh kan ngeunah kumpulan lah nyanga gitu sekian kumpulkeun duit tak biayaan militer gulingkeun sebab naon sebab nyana terpilih melalui organisasi Ikhwanul Muslimin. Organisasi Ikhwanul Muslimin teh organisasi anu keras dek menghilangkan kerajaan-kerajaan. Nu penting Islam, tidak ada kerajaan lagi. Nya nama Muslim, Islam, kuat Islamna. Ngan hayang lempeng ulah aya doktrin-doktrin anu teu akur jeung agama. Iyalah Ikhwanul Muslimin. Terpilihna Mursi teh melalui Ikhwanul Muslimin. Ieu teh geus di bunggal negara, di Yordan loba, di Qatar loba, terus Yaman loba, termasuk di Syria, termasuk di Irak, di Iran, di Turki, alhamdulillah di Indonesia ge loba. Di Indonesia emang teu loba, Sacenah kepala nu wali bejan kowe. Boteng kiai tang korek sia berenana. Nyawa soalnya teuing bae. Tanyakeun mah ka Ki Podoli tah. Mulai kuari brondong melalui militer gulingkeun. Ieu Ikhwanul Muslimin anu jadi sasaran. Nah, ieu nu jadi masalah eta nembak sakaligus 500. Islam. Masih kene maju di dinya, tumpukan di masjid. Sedih henteu urang neuleum mait numpuk di masjid 500. Coba eta. Hari berikutnya ngan teh diberitakeun bae ka dieu. Lantaran terus masih kene 300. Ya Allah ya Rabb. Tumpukan deui di masjid. Nu itu ge can selesai. Kadua kitu kene. Masya Allah karim. Nang saya Saudi Arabia kabeh wilayah Ikhwanul Muslimin cilaka ya goyang tangkep Mursi di jerona main deui Amerika terus keluar di Amerika geus kajen sama urusan politik nama tapi eta urusan tembakna muslim jeung muslim kejadian di Indonesia atuh ambalah ya mun nyaritakeun teh orde baru datang ka kuari muslim ditembak ku muslim tinggal siap-siap tak abri polisi nu nembakan jelema engke di akhirat cenah kula mah dititahku presiden atuh presiden bae ku si oyag-oyag engke di akhirat tutur-tutur ya tanggung jawab aing kudu kana saka cek presiden udah nembeuhkeun ka aing ieu mah urusan bersama-sama atuh je orang ka neraka berjamaah atulah wah ieu tah ieu kalut kuari Syria can beres, Mesir can beres kuari. Hanya embung leungit kekuasaan. Jadi demi kekuasaan bunuh jelema. Demi kekuasaan hancurkeun, demi kekuasaan habiskeun. Kitu bae politik mah terus datang ke Indonesia. Kitu bae terus. Sabararebu nu terbunuh kulantaran hanya untuk ngalanggengkeun kekuasaan. Terus datang ke kuari sekup gede nasional sekup letik nu letik bae atuh urusan di kecamatan di desa hanya untuk kekuasaan. Masya Allah milih kepala desa bae kuat ka oyag-oyagan kepala desa bari can bener can paruhan bener nah di oyag-oyag dada ribut silih bunuh. Masya Allah kula masuk seuri itu sih naonan budak Gusti Allah lain naonan cenah kiai kunaon di jerona mah naon
hanya karena kieu doang. Iya kepala desa politik pokoknya gitu ya kepala desa. Encan pilkada, encan pilgub, wah wari kerame jasa ya. Di mana di kota Tangerang, kiai jeung kiai silih ejek, silih omongkeun, silih fitnah. Teu sadar teh kiai. Lu biasa maca sapinah ku ari macaan arif. Bacaan syukur. Ya syukur mah mending iming we semiing kena jadi presiden. Habak lah. Sakalian kena sareuri bae jelema. Nangtung seuri, diuk seuri, nonggeng seuri. Ming we tah. Kipu doli ge kami ingin nah. Aduh, Gusti, alisi negara dekat rumah. Masya Allah kali. Yes, itu betul jadi masalah. Yes, silih ejekna, silih hinana bermasalah. Di akhirat ke tanu ngabunuh bermasalah. Teu beunang ieu keur carita tatu. Nih, lantaran ieu mah geus teu berjalan di negeri Indonesia mah. Sanksi model kos kieu teh. Jadi lamun urang nyaritakeun hukum di Indonesia aya apa eueuh sih? Hese nebakna. Dicaritakeun aya janu kudu dihukum henteu. Dicaritakeun eueuh ja itu boga masalah leutik hukumanna gede amat. Aya eueuh sih hukum. Urang ngobrol ge jeung hakim, puyangeun hakim. Urang ngobrol ge jeung jaksa, puyangeun jaksa ge. Nu lempeng mah. Ngobrol urang jeung polisi ge gideg bae. Sesungguhnya tidak harus begitu Kiai, nanti. Tapi ini tugas. Guys, acak-acakan di Indonesia. Matak di tengah-tengah hiruk pikuk acak-acakan yu urang ulah milu acak-acakan. Lempengkeun diri urang, jiwa urang ka Allah. Ketika urang aya ambisi hendak milih seseorang, deuleu ku urang ieu boga tujuan, ketika aya gontok-gontokan tarik mundur urang teu kudu gontok-gontokan dia can puguh. Komo lamun dikukula dicaritakeun tentang presiden, tentang politik di Indonesia, eueuh setik-etik acan mengarahkan agama. Wah, mamanya cuman setik bawa. Eueuh teh lain lalagaan, eueuh bae geus dijamin ku cakula eueuh. Mana atuh coba ayo? Maca coba kaluhur mantap kiai jeung kiai ribut. Naon ieu urusanana? Urang melalui pengajian, urang sadarkeun diri, urang mandek menuju Allah Subhanahu wa taala. Lempengkeun ulah aya kus kitu kos kituan. Ieu keur carita tatu. Walau auduha mau diaini zaid natuan kaki Umar tatuna tatu mudihah. Emang kieu aya tatu aya sabaraha? Baheula mah inget keur bulan Rewah ku ari mah pohoan deui. Japrepan sa bulan satengah. Sia mah gajina sih kos kitu. Atuh boro-boro eta deui nu teu berlaku ge pohoan bae cenah kiai. Ieu mah ngaji ge yang jadi pelengkap majelis taklim bae cenah kiai. Teu kuasia bae atulah. Ieu mah kalau mah yang ganjaran bae cenah ada ka dieu. Atau henteu cenah teh yang ganjaran ikhlas jasa ieu mah ngaji ngadegeut teh hayang ganjaran nu pentingna meuli uduk geus sakitu. Betul itu ganjaran tah mah tuh. Karasa di beuteung nyendol. Aya tatu ngaranna tatu khajari so aya tatu ngaranna tatu damia aya tatu ngaranna tatu simak aya tatu ngaranna tatu tatu mudiha aya tatu ngaranna tatu munakala aya tatu ngaranna mamuma aya tatu damigo loba geuninganna hiji-hijina tatu geus dijelaskeun. Kuari maker carita tatu mudiha manya eta anu kamari dicaritakeun teh apa tali jeung sirah jeung beungeut. Jelemana tuan sirah datang ka deuleu tulangna atawa beungeut. Na eta lamun tuan sirah atawa beungeut datang ka tulang eta kapan ukuranana 5 onta. Bayaranana Zaid kuari ngabacoki Umar sirahna datang ka kadeuleu tulangna hancur tulangna 5 onta.
kuariku mahalamun Ki Zaid natuan kana sirah Ki Zaid atawa kana beungeut Ki Zaid dua tatuna walau aldoha mau diaini bainahuma lahmun wajilun antara dua tatu teh aya tulang aya daging aya kulit artina dua tempat berarti kapisah ku daging kapisah ku kitu kulit lain hiji dua kali tilu kali lain eta mah hiji keneh ieu mah dua tempat kapisah ieu hiji di dieu belah dia hiji atau mun banget di dia hiji di dia hiji eta dua tempat kos kitu teh cek ajengan musannif kila aw ahaduhuma atawa salah sahijina tatep bae pamutihan dua tatu mudiah mun hiji 5 berarti lamun dua 10 onta hiji onta hargana 20 juta geus lamun 5 kali 2 berarti berapa 100 juta geus lamun 2 bacokan berarti berapa 200 onta 200 juta iker carita hukum kapan di Indonesia nu kos kieu ieu hukum Al-Qur'anul Karim geus teu berlaku lantaran undang-undangna di urang undang-undang aya undang-undang Belanda nu berlaku di urang undang-undang Belanda mayoritas manusana adalah muslim make undang-undang Belanda aturan masih sipkeun bae atuh saeutik undang-undang jadi DPR loba jasa kiai di luhur teh sok geura urang godog malah leuwih rusak kapan kuari sebab hukum di Indonesia teh nu meunang ngagodog kamari di Senayan lain menang pola pokok pola pikir nu aya di Senayan lain menang kumaha kiai dipantau ku orang bule mesti kieu mun kukule dicaritakeun hiji-hijina muringkak bulu geus nu mantap daripada muringkak bulu mending moal nyaritakeun lah mesti muringkak bulu kabeh deres muringkak bulu mun nu dihandap muringkak ieu lain nang otakna orang nu aya di Senayan lain dititah kieu aduh sigana we ngadu otot henteu sebenarnya mah geus aya ti ditu masyaallah urang nyaritakeun ka dinya Inggris amat atuh nang urang ieu kuari gontok-gontokan supaya darah riuk di kursi Golkar, di kursi PDI, PKB, kemudian atuh PNU dan lain sebagainya. Ayo, eta teh pan supaya ngahasilkeun hukum jang urang. Hukum da geus dikuasai ku batur. Nu kamari gontok-gontokan teh adu urat di Senayan lain nang pola pikirnya. Kula nyaritakeun kos kitu sote naon ieu maksudna lain rek tentang sadarlah wahai ustad jeung para kiai ulah gontok-gontokan. Mual ngabeneran ieu negara mual jadi geus bae kuari mah kieu sia kanaon milih anu geus atuh urang babarengan bae sia dibere sabaraha mandingan ngomong kos kitu kuari mah bener gitu tuh kudu bejakeun emang kitu ieu ge sugan teh lain kitu atuh we geus kos kitu masih istiqomah bae supaya kana-kana lebek kebal gitu bae jadi kuari mah urang serba salah urang nyokot keuntungan eta sogok doraka urang dek ikhlas-ikhlasan kuari mah dek ikhlas bae kuari mah moal ngabeneran negara teh lantaran nu ngemas hukum teh lain DPR nu ngemas hukum teh ti ditu di mana mesti ditu apa pokokna henteu kieu ti dituna di mana engke bae teh mah di imah ngomongna di imah moal di ditu bae di dituna di mana sia mah suku kanyaho jasa ya lain nang bangsa Indonesia ya kuari NU datang Muhammadiyah datang HTI datang supaya lempeng hukum itu bisa utusan-utusan organisasi mewakili bangsa jeung rakyat supaya hukum teh kieu ye ulah dirobah geus bagus tetep dirobah bae di ditu pesenan di ditu kuari urang teh gontok-gontokan kiai jeung kiai malah datang ke santri Ambalayah, datang ke santri Laleungitan hanya untuk dek naikeun jelema doang. Bari jeung moal ngabeneran ieu negara. Kula mah sakadar ka kiai jeung ustad. Sadarlah. Teu kabere bae meureun.
Uci mau ngomong kos gitu cenah teu kabere. Emang aing henteu. Bener aing mendek lamun anu mere moal beureum moal ngomong kieu. Sugan bae teh ngomong kieu aju anu mere lah. 2 miliar, 3 miliar gitu. Jang naon teh kieu duit dibalikeun ka cendol ku aing. Aju ngojay di cendol. Eta sakadar lalagaanana tah. Imah jang ngajina ge urang manu barodo bae supaya kaharti bae tah. Jang nu bodoh ieu mah lain sebenarnya orang mengajina nu barodo bener. Tuh sian deuk henteu aku aja memang bodoh. Sakola henteu naon teu menang pinter ti mana atuh. Nah, jadi supaya orang bodoh tapi ulah katotoloyo. Itu jadi rada deureus bae. Hiji nu ngemas hukumna geus aya lain nang pola pikir bangsa Indonesia ketika dilempengkeun ku berbagai utusan organisasi tetep bae teu bisa lantaran kemasan di ditu geus urang kuari padongsok datang ka henteu wow ustad jeung ustad kiai jeung kiai rugi urang jamual ngabeneran gitu walau in qasamat mudihatulan mulamun teh maka bagi eta tumudihana bohamdan atau khotoan datuan ngahaja atawa khoto pantilu aya amdan aya khoto aya sibih amdin nah awasamilat atau ngawang korosan walajan karena sirah jeung wajah jadi kasirah kena kana wajah kena kaeta mah pamudihatani aya tatu mudiha yakni bacokanana teh datang ka tulang di dieu teh sirah datang ka dieu panjang berarti ti sirah datang ka beungeut hiji nama nganti hulu tah lemes tah hulu tah ti ulu malah ulu cak urang rawa kita mah lain hulu dia kunaon eta ulu di urang mah pan ayahaan hulu nya nama ulu henteu eta ya bahasa kos kitu nya lestarikan nah ti ulu datang ka beungeut eta teh berarti kan nyebrang hiji dua dianggapna sebab eta mah kabagi walau in qasamat mudihatuhu amdan boh ngahaja ti luhur datang ngahandap atawa hotong haja kasalahan samilat rosan wawajan tetep bae dihitungna pamudihatani dua tatu mudiha berarti 10 onta nu hiji di hulu 5 nu hiji di banget 5 2 kali 5 10 kali 2 berapa 200 juta jadi teu ngerusak-rusakan kos gitu teh teu sambarangan supaya engke di akhiratna bebas bayar di dunia batur jak embungeun boro-boro kabacok pugu katoel ge embungeun ku urang diciwit ge embungeun ditampilin ge embungeun atau komo kabacok mantap kena sanksi lamun di dunia matasna bacok haju lumpat aman komo hajunya namenta pengamanan ka polisi maku polisi diamankeun perhitungannya lah daripada aing mayar 5 onta ka ditu 100 juta mendingan mayar polisi 10 juta beres geus lah aman datang ke kiamat aman engke di akhiratna polisina jeung nyanana tetep diudag-udag kudu dibacok encan selesai teh masyaallah karim muntak ulah geus lah ulah kos ke urang penca jeung kekuatan gunakeun engke ketika perang jeung kafir bae karak didinya asah perepurang asah jangan si bule yes pokoknya mah aing mah mun perang aing deuk ti heula pokona sieun deuk perang aing mah sawak sakitu kunyin geus sakalian kunyin geus aing mah paeh ge geus sadar pokona aing nu penting mah ka sorga mantep tah si kunyin daripada si lintuh lompat mending si kunyin atuh jadi kalawan kabeh kuari ge urang disejaga aing mah pokona mah lamun perang aing ti heula
eta kos gitu menang ganjaran dah. Bari nyana geus bengek-bengek makan. Heuh, boro-boro ngomong perang sia napas ge puting sore eueuh. Ajeun sakalian sayang perang biasa. Itu kudu perang sih diajak lompat ke modar tuh mah. Walawin qasamat mudihatuhu amdan wa qadana syamilat rasan wa wajan bamudihatani. Kan ieu teh kudu dijieun pasal-pasal teh hukum kos di negara ieu. Misalnya itu ayeuna urusan diat, yeun pasal-pasal besi aya masyarakat anu kakenan tinggal dileuh pasal sekian, nomor sekian. Oh, berarti sekian geunah. Rumuskan coba tadi DPR kos kitu teh supaya aman di negara. Insyaallah karim. Geus nu ngarumus kos kieu. Ya mah urang bae supaya nyaho hukum Allah. Aya nungguan di negara mah moal minimal jangan supaya orang sadar ulah sok bucak bacok ulah sok kitu ngaharogala batur supaya orang aman di dunia aman di akhirat. Wagi lacek sagawan mamudihatun hiji tatu mudihah bae lamun aya tatu hiji istirahat tepikeun kabanget kabagi teteh hartina kabagi teh sisa sirah kena tatu banget kena tatu cek sakawa mah jah hiji mudihah bae lima walau wasa mudihah tau bawa hidatun hiji jelema natuan sirah hiji ngan kuari diperluas digedekeun deui tatuna tetep hiji bae ai sahiji mah hiji bae henteu marambat kana beungeut jeung tempatna eta keneh henteu dua hiji bae digedekeun ku nyana dua kali hiji bae tatuna ala sahih tau gero atawa ku batur lain ku jana Zaid natuan Ki Umar ai prak Ki Holid milu ngagedean tatuna lamun kuduaan pasintani dua aya deui nu disebut tatu jaibah kamu dihapi ta'adud dina bilanganana sarua berarti tatu jaibah anu tadi sulusu diatin ilu diat seperti lu diat nah eta teh lamun aya dua per tilu berarti tinggal gitu bae bilanganna sarua jeung naon kitu ngaranna bilangan mudhiha walau nabadat fi batnin wa kharajat min zarin bajaibatani kizaid nusuki bakar dibeteung ka dieu tusuk make pedang set tendetkeun jeut nonjol di dia di tonggong nonjol di tonggong tak eta teh dua berarti hiji dihareup kadua di tonggong berarti dua eta tatu teh lamun dibeuteung dong set hiji lamun di tonggong dong set hiji jaipah ye di luar sirah jeung beungeut ngaranna engke tatu jaipah kuari ditendetkeun ti beuteung datang ka tonggong dua berarti hiji dihareup hiji ditukang lamun teu paeh lantaran di jerona teu kena kitu jeroan tapi lamun kena jeroan paeh atuh berarti eta mah ana nafsa bin nafsi paeh bales paeh ieu mah lamun teu paeh tuh tonjok keluar di dieu dua nu kitu-kitunya geus selesai urang mah kuari manuturkeun ieu we caritaan kita aya nu ngomong kitu kiai cenah nyaritakeun nu kitu bae iraha nyaritakeun wuduna cenah emang kurang gitu aing ngajina anyar cenah butuh wudu atuh sia teh ngajina lain ti kamari bari mah bagian diat jadi mikiran bae meureunana ieu iraha nyaritakeun wuduna jangan bisa diat deui tenang ceng kayak kagiliran kage ya keur carita diat eta cerita urusan tatu ngarogahala cerita-ceritaan tentang ngarusak awak batur kena sanksi ngarusak awak sorangan urang dicarekan ku Gusti Allah aya sanksi engke di akhirat
ngarusak nubatur di dunia jeung di akhirat kena sanksi siga kade amankeun diri urang tina nafsu urang ulah sok ngarusak ka batur kadanan urang ningkatkeun diri datang ka jadi ahli ma'rifat mah atuh aman-aman cek sarehat supaya urang hirup teh laluasa ya geus urang perbaiki melalui pengajian-pengajian abeh tingkah urang teh beuki bagus sesuai jeung aturan syariat kabeh di alam ku Gusti Allah mun Allah geus ngalem Allah janji bakal nganyorgakeun urang deuk hayang deuk henteu urang masyaallah walau awsar wallahu a'lam